Tah ieu geus lila ieu lembur ieu ieu ku aing teu diamenan. Aduh. Aya si itu euy. Si itu mah preman ya euy. Kumaha nya? Tah, si ma aing si ma maung, sina ka si ma ku aing. Weh, Kardun. Rek ka mana maneh? Ulah ngaganggu urang Mang, urang naik usaha. Ya geus fokus kana usaha ya mah Mang. Heh, sok atuh ngamen di dieu ka aing ya dibayar ku aing sok ngamen. Oh, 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 Mang. Urang tadi nama sieun da Mang masuk galak. Moal sok ku aing dibayar di dieu sok aing keur aing mah ceria ieu. Sok geuwat geuwat. Mamang hayang lagu naon Mang? Lagu naon we aing nu ngeunaheun sok. Mang meser seblak. Ladana level 5. Nu ngeunaheun atuh laguna. Mang apan cenah moal galak Mang? Heuh, nu ngeunaheun. Ah, ah. Di saat ku menatap langit, apa engkau juga menatapnya? Setelah kau pejamkan mata, gerimis jatuh bagai air mata. Ai sia teh bisa teh gitar teh. Apa cenah moal galak-galak Mang? Heuh, si ngeunaheun. Ai kitu teu ngeunaheun Mang. Aing telah ke Apa ieu teu ngeunaheun pisan Mang? Di saat ku menatap langit. Ini ini. Nuhun ya Mang ya. Heuh, Ji, diajar heula isukan mangamen ka aing mah. Siapa nuhun? Heuh. Sugan aing teh heuh becus nyanyi teh kalah hayang modol aing kunyuk teh. Huh. Alhamdulillah aing mah bisa Udah dulu atuh Mang, meakeun jalan aing, awas awas. Pun sok sia lewat ka dieu yo. Heuh, awas Mamang, kabelah ditu tuh. Aing kabelah dieu, awas sok. Kade kana siapa tuh aing ye, siapa tuh aing weuteuk. Sok sok aing. Yo, daripada mawa gitar kitu mending ini siga aing yang ngide rongsok. Naon ngamen? Nah sia ngahina ka aing goblok. Aing mah pengamen ge pengamen elit. Sia ngahina budak leutik, palungan sia ku aing kilo. Dar ribut jeung aing goblok teh. Ini cuma gerak yuk. Sok, ke desa. Hah? Sia kunyuk, urusan jeung aing can selesai. Lebok tah sia kunyuk. Urusan aing sia geus sarua can selesai. Leulekeun sia geus geus gider ku aing, karungan sia ku aing. Allah pangeran, sabar-sabar aing keur usaha yeuh. Goblok teh ayo we. Anjing berat itu. Coba aya kena teangeun ieu teh. Aji tukang rongsok edan tanu kamari ku aing gawean sia kunyuk. Aya sih. Alhamdulillah euy meunang loba ing. Aduh. Aing bagian kabaloba kena mangiderna euy.